ayah naon, ayah pucuk sampe, daun sampe, di kebon sampe, di tekrokan pucuk nate, gitunya. Ah, kira-kira pucuk sampe, ngeke jadi duhi, gitunya, jago pasti ridokun. Ah, kurang mah, terkadang mah, sok lomba alusangka. Tapi alusangka nate, dina waktu ngalah anu batur, gitunya, alusangka nate. Tenang naon kikituan, tenang naon asal mental ridho. Sanajan nubogana ngaridoan anate kapaksa. Seperti ke wayong gitunya. Tadi abi ngala cenge, cebu wayong teh. Kariko damas tinggi pulang tenggingus di ala gitunya. Kalau lobar si naon, tadi ridho pun tak. Sanajan naon ngaridho pun anate kapaksa. Wah, tadi ngaladung sampo sakerese. Petarikom daun sampo wae. Padahal mah kuno bogana terek di ala isupnya ngantulantaran di penta bari ngalana ngus. Lamun sendiri dokun di anger kene daun sampo malungit. Mending diri dokun sanajan bari kapaksa. Sanajan isup nate kata tangata didongekun. Kamari masih begitu ngala pucuk sampo. Mental ridho, hari tadi ridho kan kumaha cerada ngeswa. Tak, sanajan buntutna seperti gitu. Gitunya, mental ridho mah penting gitunya. Anu ulama ngalah pujuk sampe te mental ridho. Te mental ridho. Kenwenya sanajan ngeswapal rek diri ridho kenye. Ayah bahasa, bahasa mah penting, bahasa mah tekudu melikia cepat di bahasanya. Naon deui itunya, anu gampang wehnya dina masalah sendal. Sapertikeun ayeuna ieu, kunu bogana mangahaja sendal teh diteuna teh di tukang amih teh katincakan batur. Ayah, we ieu mah anu hayong KWC ningali sendal urang anu mahal, aduh lebar ieu mun kabasihan. Aya we sendal capit diangge ku urang KWC, uih deui ka madrasah, pas bubar nu bogana rek make, nu gadungna rek nganggo, aduh ieu teh hese sok mesti. Nu bogana rek make, kenelanya. Nah, bahasa komorodok mah ngutupluk dirinya sahaya tenu make sendal tukuka pipikiran pisan miskunga aja nuna nage dijauhkan angin wanu pake hiji kita ngutupluk teh balik ka imah kasalagina tadi mah sepantesnya tadi mah ayano make sendal ya tukuka pipikiran cek salagina teh muncul orang mah ya terang terus panjang masalah sendal ya tak panjang terus. Ah, tidinya teh ayah wes sebulan cekurang mana pasti memakai nanti di etal sabab tadi tempatnya didinya tulis sendal mana nama halusnya kan pasti memuang salah isuk nak sawah papa di sawah teh kamar mandi jumaan terus weh isuk jauh mau ke mana kecil yang diobrolkan ke orang Cisarua dan wabuk di situ teh ku orang Cisarua teh pas pengajian di masjid nah kamar iman kita di Cikamuni sendala terus tapi ke dua desa apal masalah naon masalah sendal di lodongan ku batur gara-gara ente mentalido ente bahasa tapi lamun ayah bahasa aduh cek tadi sendal ku abi ke angge atau di angge dan wabi nyaan betari kok senal-senal wae beres pansan aja ngurukus dulu oke tina masalah anu letih masalah anu sepele anu dianggap mual ayana naon ternyata masalah anu gitu teh sok jadi gede maka we ayam peribahasa kabelian mah kucucuk naon kucucuk lauk tarak kucucuk gajah balik lagi gajah malah cucuk karena ada naon tulang gitu ya kan tulang sote beda gede gitu ya. Nah jadi hal-hal anu naon hal-hal anu sepele anu dilarang ku Allah anu padahal urang teh apal ya gitu ya takwa teh urang teh apal geus arahli kana takwa teh ngan pedah kakara kanyaho gitu ya
kanyaho teh naon? Katerang, kaluningan, katarak, kanyaho gitu nya. Ari kanyaho mah gampang. Nyaho urang teh ngaji teh wajib, nyaho urang teh mingguan teh wajib. Tapi kunaon mingguan saeutik? Aduh dah capek gitu nya, capek tas digawe, kagok aya sinetron atawa naon wela nu sejen tah. Tah. Sanes teu terang bahwa eta teh alus gitu nya. Sanes teu nyaho, sanes teu apal ngan pedah can aya kadae. Maka aya pribahasa urang mah loba ka nyaho tapi kurang kadae. Kitu dae eta kasara naon? Kakara ngalecengeng tina kebon bantu urang kitu bari liwat teh na teh. Gampang takwa teh diucapkeun, gampang takwa teh dihartikeun, gampang takwa teh dipahami, nganu hese mah ngarealisasikeunana. Bahkan urang makan keur ngaji ge kaburu keneh ngobrolkeun batur kitu nya. Keur ngaji eta teh tapi teu nanaon kitu. Saheulaanan mah dang aranna oge keur proses kitu nya. Eta takwa. Nu kadua tadi teh wajiba uahwaro susari habaila. Aya nu disebut hawa nafsu. Aya hawa, aya nafsu. Bedakeunnya. Ari hawa mah kahayang, hawa teh ngehehnya. Hawa ngan pirang urang nyebut hawa keur bahasa Sunda mah sanes hawa. Ari hawa mah istrina Nabi Adam, Siti Hawa. Ari hawa nafsu mah hawa nafsu ka Sunda hawa. Weh da urang mah ngobrolan teu bahasa Arab nya, ku bahasa Sunda. Hawa nafsu ngan lamun bade dihartoskeun. Ari hawa teh hartosna kahayang kasengsrem gitu nya. Hawa namina teh. Ari nafsu tah sanglaanan ari nafsu teh sae atana pi awon. Ari nafsu goreng atana pi alus. Nafsu alus tawa buntut. Ari nafsu teh nya eta urang mah terkadang salah ngahartikeun kitu nya. Kelempang suku katajong batur. Eh mana mah leumpang teh tajet naon? Tatajong teu deuleuh moce ka sana. Eh tong jeung nafsu atuh tah sok aya bahasa kitu. Nafsu eta mah maksudna naon? Amek emosinya, sedangkan amek bahasa Arab nate sanes nafsu tapi godo.